Salajengna wayu jazi upiha ala jada uminado ni wahwa malahu sanatun watoana pisaniati. Hewan anu cukup bikin dijadikan kurban teh hiji nyaeta domba anu umur 1 tahun atawa anu geus punglak huntuna gitu. Nya domba anu umur 1 tahun atau anu geus punglak huntuna. Ngan lamun anu punglak huntuna itu ulah kurang tina usia 6 bulan, harus 6 bulan ke atas. Ya. Anu salajengna anu nyukupkeun pikeun dijadikeun hayawan kurban teh nyaeta wasan yu minal ma'ji wa huwa malahu santani wa ta'ana pisalisati. Embe kacang anu geus umur 2 tahun atau berjalan menuju 3 tahun. Janten ieu teh mah lamun ku tahun itu teh ada datun tahdidiyatun bilangan anu pasti. Nya, lamun teh mah aya 1 tahun kurang sapoe teh sah. Itu lamun tina embe 2 tahun kurang sapoe teh sah gitu. Janten tahdidiyatun ya, ada datun tahdidiyatun bilangan anu pas gitu. Teu meunang kurang. Beda jeung takriban, ari takriban mah nya kurang sapoe 2 poe bisa wae eta ieu mah teu tiasa. Gitu nya. Makana di dia aya bahasa wa ta'ana pisaniyah berjalan menuju 3 tahun. Jadi lamun domba mah hiji bisa ku geus punglak huntu hareupna dengan catatan ulah kurang ti umur 6 bulan atawa umur 1 tahun. Lamun embe itu mesti 2 tahun usiana. Lamun onta kumaha onta? Wasaniyu minal ibili malau khamsu sinina wa ta'ana bisa disah. Hanya onta mah kedah tos dugi kana umur 5 tahun. Hanya berjalan menuju usia 6 tahun. Kemudian wasaniyu minal bakori. Ya, sapi malahu santani wa ta'ana pisalisati. Umur nate 2 tahun sapi mah. Intinya berjalan menuju umur 3 tahun. 2 tahun kurang sapoe teh cukup. Intinya penyukupan dalam arti teh sangke udhiyah. Nah. Watu jaziu al badanatu an sab'atin. Watu jaziu al baqaratu an sab'atin. Onta sapi itu nyukupkeun kurban pikeun atas nama 7 orang. Hanya atanapi 7 rumah. Nah, gitu. 7 orang atau 7 rumah. Yang kena teh 7 orang ataupun 7 rumah kan atas nama tetap 7. Bisi erek isrokus thawabnya gitu. Hanya 7 orang we gitu. Nu salajengna watu jazu asyatu ansakh sin wahidin. Domba itu nyukupkeun pikeun 1 orang. Ngan di dia ya bahasa wahia afdolu. Gitu nya. Kurban dengan domba itunya itu lebih utama daripada orang ngarejengkeun gitu nya 7 orang ku sapi. Naon elatna? Karena iktaru iraqatid dami, ngalobakeun ngucurkeun darahna gitu. Hanya ieu mah keabdolan bukan dari segi ya tapi naon teh iraqatud damna gitu nya. Aya kitu maka seorang keresel curucur kan untuk 1 orang, keresel 1 orang gitu iraqatud damna. Nah, tetapi upami dinisbatkeun kana dagingna nya itu mah mangga. Gitu nya. Misalna daripada domba hiji gitu kan dagingna saeutik itu mending we sapi gitu kan ku 7 orang tes daging loba nya itu mah nisbat liman faatihi gitu untuk kemanfaatan anak nya. Tah ayeuna domba dagingna paling bijil sabaraha lamun saorangnya 20 kilo misalnya. Nah lamun sapi hiji kan ku tujuhan bisa wae 3 kintal kan itu nya minimal. Tina hewan kurban teh aya anu henteu nyukupkeun lamun rek dijadikeun hewan kurban. Saur di dia wa arba'un la tujzi upid dohaya al aurau al bayyinu auruha wa in baqiyat al hadaqatu fil asah. Aya 4 perkara anu henteu nyukupkeun itu. Lamun teh manu 4 perkara ieu aya dina pirang-pirang hewan. Kemudian si hewan dijadikan kurban untuk nyukupkeun dalam arti teh sah naon hiji al aurau nya pecak anu pecakna teh memang dohir gitu nya katingali pecakna sok sanajan bola matana mah aya keneh itu rek pecak rek lolong nah gitu nya anu nyata lolong. Nah
Anu nomor kadua al arja nyata pincang al bayinu arjuha anu pertela kapincanganana eta si hayawan rek eta mah pincangna teh ti dituna atawa pas ketika kurang erek digolerkeun gitunya pek ngamuk dombana teh pincang we. Nah, itu tetep teu nyukupkeun. Lamun kan di dia aya kecap al bayinu nya gitu. Aya kecap al bayinu emang kumaha anu henteu bayin teh nu teu pertela teh. Lamun teh mah aya domba keur bergerombol gitu nya menuju kana tempat panganggonanana eta si domba teh tinggalin gitu. Ku sabab pinjang teh engkle tinggalin eta berarti bayin gitu. Arek itu mah masih kena bisa bareng emang berarti henteu bayin gitu. Buat teuing kasura mun tah mah gitu lain pincang. Anu nomor katilu nyaeta almari dotu albayinu maroduha tanya. Anu gering, anu memang nampak geringna. Ayeuna tah hati-hatinya aya penyakit anyar cenah di sapi naon PMK teh ya, penyakit mulut dan kaki. Kuku. Berarti eta entos bayin, gitu nya. Entos bayin anda sah untuk dijadikan kurban. Ya, makanya harus dipastikan sehat. Itu eta si sapi mah. Gitu. Wala yadur yasiru hadihil umurnya henteu matak bahaya itu kacacatan anu saeutik dina ieu pirang-pirang perkara maka tadi kan aya bahasa al-bayyin gitu nya anu pertela. Anu nomor salajengna warabiu al-ajpa wahya allati dhahaba mukhuha kurus intina mah nya. Jadi teu samang orang kurban ku hewan anu kurus gitu. Kurus teh kan pasti aya sebabna, sebab gering kan gitu nya, sebab pincang, sebab naon we gitu. Anu matak nguruskeun kana ieu hewan. Nah, enggak bisa. Itu dijadikan hewan kurban. Nomor salajengna wayu tazi al hisyu hanya ngebiri menang dalam arti nyukupkeun kurban ku hewan anu dikebiri. Ari dikebiri teh nyata al maktumu al hisyanata ini hanya jantan dipotong dua siki kanjutna heula mungkin teu ayeuna mah ku alat sigana teh nya teh sistem potong ku alat sigana dijepit mohon dijepit anu tujuanana justru dikebiri teh naon cenah ajang ngalobakeun dagingna gitu ngalintukeun nya begitupun cukup gitu wal maksurul kurni nya cukup orang kurban ku hayawan anu dipecahkeun tandukna itu kitu oge ilam yusir pilahmi lamun henteu matak pengaruh kana daging dalam arti jadi kurang itu jadi matak meotan ka dombana ku dipecahkeun tanduk teh ari kitu mah dipecahkeun tanduk minimal henteu aya kurang atau komode maksimalna matak misal ngagendutan itu enggak jadi masalah cukup gitu nya boleh. Bahkan wayu aidon pakidul kuruni wahya al musammatu bil jalha. Boleh enanya nyukupkeun kurban ku hewan anu eueuh tandukan. Domba anu eueuh tandukan heueuh diciptakeun ku Allah na ieu si domba atawa si embe teh gitu taya tandukan. Bukan cacat itu. Hanya itu. Ini dari bahasa kecukupanananya adapun masalah keutamaan mah atupan parantos dicontohkeun ku Kanjeng Nabi nya doha Rasulullah SAW gitu kan kabsyaini kayaknya amlahaini gitu kemudian akronaini kan itunya jadi Kanjeng Nabi mah kurban nyaeta ku domba anu ranggaek tandukna kan gitu dina pada indahna kemudian anu totol buluna dalam arti bodas jeung hideung amlahen teh itu memang ikhtilafnya tafsiran para ulama amlahen teh aya nu nyebatkeun kitu nya bodas sadayana aya nu nyebatkeun hideung sadayana aya nu nyebatkeun bodasna teh leuwih loba tinimbang hideungna gitu nya intina dina pada indahna gagahna eta domba gitu. Nah ngan anu salajengna wala tu jazi al maktu atu kulul uduni teu nyukupkeun urang kurban ku hayawan anu dipotong sakabeh ceulina atawa sawareh ceulina teu ceuli potong we gitu diteuk-teuk ngahaja ari maktuah teh berarti tos munfasilah pisah gitu truk dipotong itu mah teu nyukupkeun
sok sanajang saeutik wain kola gitu nya bahasana dina Fathul Muin masuk sanajang saeutik ari misahkeun mah enggak boleh. Bahkan teu nyukupkeun ayeuna wala al makhluqatu bila udunin teu nyukupkeun urang kurban ku hewan anu eueuh ceilian. Gitu nya diciptakeun ku Allahna ieu teh eueuh ceilian teu cukup. Mas janten intina masalah gede jeung leutikna mah itu urap gitu nya ngan ieu mah teu aya we, teu aya ceilian saperti naon. Aya meureun gitu. Kan eueuh ceilian. Domba misalna geula ieu teh euy ceulina teh eueuh, henteu katingali ceulina. Diciptakeun kitu atuh cukup gitu. Nya ari kitu mah aya, oh ieu nongol aya ieu ceulina ieu leutik kan gitu. Aya kan ceulina. Naha cenah bet kitu. Sabab mang ceuli mah itu termasuk juz minal makul gitu nya, bagian yang bisa dimakan. Begitupun buntut. Buntut ge juz minal makul. Jadi bagian yang bisa dimakan. Nah, wala maqtu'atul dzanbi teh nya jeung teu nyukupkeun urang kurban ku hewan anu dipotong buntutna. Gitu. Rek kabeh rek sebahagian potong buntutna teh kurang teh gitu. Nya itu henteu sah mang ke kurban kan. Wah me gagah cenah ieu domba teh urang potong we buntutna. Teu jadikeun kurban teh sah mang kurban gitu. Wa yadkhulu waqtu dzabhi lil udhiyah min waqti sholatil id ai idin nahari wa ibaratu rawdati wa asluha yadkhulu waqtu tadhiyah idza tala'at asy-syamsu yauman nahri wa madha qadru raqataini wa khutbataini khafifataini. Geus asup kitu nya waktu menyembelih untuk kurban nyaeta timimiti waktu salat Id. Nya. Jadi dalam arti ieu teh patokan mang bukan berarti syarat urang kudu ngiluan Id lain. Gitu nya karena salat Id hukumnya sunnah sama gitu nya bukan berarti aduh urang teu salat berarti teu satu kurban bukan. Tetapi ini masalah waktu. Nya. Nu penting mah geus bijil panon poe tuluy deui geus ngalaksanakeun salat Id, tuluy khutbah kan gitu. Kira-kira sabaraha menit lah lamun di menit. Tah geus weh lewat eta sok we geresel gitu. Sek di dieu wal afdalu takhiruha ila mudi dzalika min irtifa'i syamsi karumhin. Ya. Pang abdolna tina masalah waktu meunci teh nyaeta ngakhirkeunana nepi kana lewatna eta waktu. Nyaeta timimiti narima naikna panon poe saukuran naon teh satumbak teh waktu duha curang. Waktu duhanya kayak jam 7-an lah, jam 7 anu afdol lah. Wa yastamiru waqtu dabhi ila ghurubi syamsi min akhir ayami tasyrik. Nya waktu mencit itu mah yang nepikeun ka akhir suruh panon poe tina akhir poenan tasyrik gitu. Nya pan hari waktu naon hijriah mah awalna teh nyaeta naon waktu magrib awal akhirna teh gitu. Berarti tanggal 13 gitu nya geus abos waktu magrib geus beak. Gitu nya. Nah. Anu salajengna wa yustahabu inda dzabihi khamsatu asya disunatkeun dina nalika mencit teh 5 perkara. Anu kahiji nyaeta maca bismillah. Nya nu sampurna we da gampil bismillahirrahmanirrahim. Anu salajengna maca sholawat ka Kanjeng Nabi. Anu saeuna nyaeta sholawat Ibrahimiyah nya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad dan gitu wa ala ali sayyidina Muhammad kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Itu nya eta anu saeuna. Nah, ngan di dia aya bahasa wa yukrahu ayyajma'a baina bismillahi wa ismi rasuli. Jadi kieu bismillahi wa rasulihi lagi. Itu makruh. Tos we bismillah hungkul. Nya tangke mang lamun tujuanna gitu nya tujuanna itu tabaruk ku nyebat nami rasul teh maka henteu janten haram kepencitanana halal tetap gitu. Tapi lamun ngamut naon teh nujukeun bahwa ieu teh diuntukkan gitu nya diperuntukkan untuk rasul itu menjadi haram kepencitanana. Hari sejata baru kungkul mah gitu nya enggak jadi masalah. Dengan tos we urang mah anu umum we itu bisa disangka sesat ya ngomong kana teh kan. Nah, ieu memencet teh cenah bismillahi wa rasuli. Ya, terus urang mah bismillahirrahmanirrahim.
Anu nomor katilu istiqbalul kiblah nyihareup ki kiblat baik itu hewana tanapi jalmi anu mencit nasi ngarepkeun ka kiblat gitu nya. Dari teh mah aya perdebatan janten sebahagian ulama gitu menyatakan tidak boleh cenah gitu mencit diharapkan ka kiblat tanapi makruh lah hukumna. Kenapa? Karena ngaluarkeun najis, darah kan najis gitu. Nah, tetapi dijawab deui mang ku para ulama teu kitu cenah gitu dari tina mencit mah aya disunahkeun nyebut nami Allah itu. Coba orang cenah keur ngompol modalkan gitu disunatkeun teu? Wah gitu. Oh iya ya gitu. Oh luar biasa mang ulama. Jadi kritis itu mang memang luar biasa gitu. Entos berlaku di zaman kapungkur gitu. Kritis teh. Nah, kayak dijawab deui ku dalil. Kemudian nomor salajengna nyaeta at-takbiru, maca takbir mang kumaha takbirna nya biasa Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Nya ditambahan weh walillahil hamd itu umumnya takbir biasa we urang itu. Nya nah ieu maca takbir baik itu erek samemeh maca bismillah atau napi sataacan maca saacan bismillah tawa samemeh samemeh saacan tawa santos maca bismillah mangga sami keneh gitu. Ya. Kemudian saat tos beres we ayeuna tina mencit gitu nya ngadoa itu sataacan ngadoa bil qabul aya doana Allahumma hadhihi minka wa ilaika fataqabbal hadhil udhiyata ni'matan minka alayya wa taqarrabtu biha ilaika fataqabbal hadanya ieu rada panjang beres geus. Sampai Allahumma. Jika Allahumma sudah tulis. Aya ya kana tulis. Ya. Lamun ajang batur nya ditambahannya ku nami gitu kan hadihil udhiyata sebatkeun nama hadihi udhiyata sebatkeun nami tentunya an dinar kan gitu an parid kan gitu nya anu gampil mah Allahumma hadihi minka wa ilaika fataqabbal hadihi udhiyata an sebatkeun namina fataqabbal ya karim gitu geresel Pala yakulu al-mudahi syai'an minal udhiyatil mamdurati teu meunang ngadahar jalmi anu kurban kana sebahagian hayawan kurban gitu nya anu kurbana dinadarkeun atau diwajibkeun saperti tadinya. Jadi bisa wajibna kurban teh hiji ku nadar kadua ku ta'yin. Ari ta'yin teh saperti tadi teh ja'al tu hadihi udhiyatan ngajadikeun kaula ieu domba pikeun kurban. Nah eta teh geus jadi wajib. Bal yajibu alaihi atasadduqu bijami'i lahmiha. Bahkan wajib biganta si jalma nganyodakohkeun sakabeh dagingna. Gitu. Ya. Intina mah sakabehna gitu. Sakabehna wajib disedekahkeun. Teu meunang aya anu dimanfaatkeun kumaha. Itu termasuk kulit-kulitna gitu nya teu meunang dimanfaatkeun, kedah dibagikeun, disodakohkeun. Kalau akhoroha fatalafat lazim menghodomanu lamun ma aya hiji jalma gitu nya nadar itu nadar kurban ada pek teh keakhiran mah kurban tuluy eta si domba jang kurban teh ruksak dalam arti naon we lah cacat naon lah gitu nya tanapi paeh naon eta menjadi naon tanggungan pikeun manehanana gitu wajib ngayakeunana deui waya kulu minal udhiyatil mutatawwi biha sulusan alal jadid saur kaul jadid mah pikeun jalmi anu kurban niatna kurban sunnah itu maka sok boleh untuk memakan dagingna sepertiga ya ini kaul jadid wa masulusani adapun yang 2/3-nya itu bisa disedekahkan ke fakir miskin itunya semuanya nu 2/3 teh sadayana di fakir miskin gen atawa tina 2/3 teh dibagi 2 deui berarti 1/3 untuk fuqara wal masakin anu 1/3 untuk lil muslimil agniya untuk orang-orang muslim yang kaya gitu. Nah cuman kebedana mah lamun kajalmi fakir mah gitu nya bahasana sedekah. Jadi aya sifat tamlik ari kajalmi fakir jeung miskin mah. Ari geus tamlik berarti mutlaqut tasarruf. Ya mutlak mentasurupkan erek dimakan, erek dibikeun deui, erek dijual itu boleh.
Ari geus aya sifat tamlik mah kajalmi fakir jeung miskin. Upami kajalmi kaya mah gitu nya sanes sodaqah bahasana tapi hadiah nya it'am gitu. Berarti nyicipi gitu ngaraosan. Bentukna makanan itu erek naian atau matbuthon, baik itu masih mentah ataupun udah masak. Ari kajalmi beunghar mah, ari kajalmi fakir mah jeung masakin mah itu naian supaya pan mutlak tasarruf teh ya. Gitu. Kajalmi beunghar ge mah arek kuatana mangangan bahasana ngaraosan gitu tuh ku urang mah nya. Ieu ngaraosan gitu abdi kurban gitu nya gitu. Ngaraosan. Jadi jalmi kaya mah lamun teh meunang bagian kurban itu nggak boleh dijual, bahkan tidak boleh dihibahkan teh kenging. Ya, anu boleh teh dimakan untuk sendiri ataupun untuk keluarganya ataupun dibagikan kembali gitu dibikeun. Maksudnya dibikeun teh bukan dalam arti hibah tapi disedekahkan. Ari hibah mah kan aya ijab qabul engke hibah mah. Aya tos taya nu penting wala yabi'u ayyahrumu alal mudahi bai'u syai'in minal udhiyah. Teu meunang ngajual kana hiji perkara tina hewan ku kurban. Tanya nu teu meunang ngajual teh saha? Jalmi anu kurbanna. Saur riwayat Imam Hakim gitu nya. Man ba'a gitu nya syai'an minal udhiyah la udhiyatalah. Bagi orang yang menjual sebahagian tina kurbana maka teu aya kurban pikeun eta jalma. Jadi teu sah engke teh kurban aduh banyak bahaya. Nah, ayeuna usumna teh pan aya panitia kepanitiaan. Ari panitia itu mang sifatna jadi wakil. Ari wakil itu bimanzilatil mudahi sapangkat jeung jalmi anu kurbana. Sehingga panitia pun tidak boleh menjual sebahagian dari hewan kurban. Nges dipencit, nges jadi bagian dari kurban teh. Ngajual dagingna, ngajual buluna, ngajual kulitna, bahkan ngajual tandukna nggak boleh. Nya panitia teh itu kumaha atuh? Heueuh bagikeun gitu. Lamun kulit hese dibagikeun cenanya geus sok manfaatkeun gitu. Erek dipake bedug, rek dipake jaket kulit si orang kan gagah make jaket kulit gitu. Manfaatkeun ulah dijual. Makanya ari kitu mah geus ditamlikeun ka jalmi fakir ku si panitia teh atunya mangga wae. Nya mangga wae rek dijual ge da geus milik jalmi fakir. Ieu ce aya kulit mah gitu sok mangga nyangakeun. Kajalmi fakir teh jeung kajalmi miskin. Tah ari geus aya mah di jalmi fakir jeung jalmi miskin mangga rek dijual lagi. Itu teu meunang teh dijual ku si wakil atawa ku panitia. Ya, aya nama kan sok terkadang aya nu hideunganan gitu. Geresel we dipencit kan kitu nya pisahkeun kulit mah geus ngadago tah si bandar kulit teh kan gitu. Saha cenah nu bade ngajual kulitna, panitia hidung jual we. Eta teh mah matak ngahentesahkeun kana kurban si mudohina gitu. Ya, karena naon si wakil teh bimanzilatil mudohi, wakil itu sapangkat jeung jalmi anu kurbana. Dina pada kudu nasorupkeun sabener-bener. Itu kata lip hukum ieu tah teu meunang ngajual teh. Lamun keukeuh ieu nya si panitia aduh da kumaha ieu teh gitu. Aya ngajual kulit. Pentah heula kajalmi anu kurbana. Misal ieu nya si Mang Dinar nitip hewan kurban ka urang. Geus beres teh dipencit geresel pisahkeun ieu nya si kulitna. Geus beres papisah penta ku urang. Mang Din, ieu kulit kurban jang urang nya gitu. Ajak si Mang Dinar teh, mangga. Tah, urang we tinggal ngaca aing fakir atawa henteu gitu. Si wakil teh atawa panitia teh lamun fakir bisa ngajual tapi lamun kaya mah enggak boleh menjual. Gitu ya. Dibikeun deui tentang nama. Ini masalah serius Mang. Soalnya hampir di mana-mana coba sok panitia kurban itu ngajarwal kana kulitna. Bener tuh. Sanggeus kitu teh ada sanes kanggo abdi cenah Pak, ieu mah dipasarkeun di rokok kanggo panitia sarua keneh kehe. Ya. Apapun tujuannya enggak bisa gitu.
Ngan lamun erek-erek teh geus bae ku ieu dibere solusi. Sok ikut ka mazhab Imam Hanafi, boleh menjual kulit kurban tapi saenggeus dijual bagikeun eta duitna ka fakir miskin. Seru enggak pakai miskinnya. Lain dibelikeun rokok jeung panitia. Aya ka atas kade yang panitia kade. Anu uang kas DKM teh kayaknya Teu kengeng. Masjid lain mustahil kurban kade. kebanyakan di Kecuali yang nerima parkir, sadapat ini hasil. Eta memang pan ari geus dipakir mah itu mutlakul tasarruf. Itu nya mutlakul tasarruf. Ya. Aya mah sanes kulitna cenah bae dijual tandukna sarua teu meunang. Itu buluna wae gitu meunang. Ya. Tuh. Bahkan wayahrumu aidon ja'luhu ujratan lijuzari. Bahkan haram hukumna ngajadikeun sebahagian perkara tina hewan kurban nya dijadikeun buruh pikeun tukang jagal. Ieu kulit nama etang-etang butuh we, enak teh etang-etang buruh gitu nya atos pangmencitkeun. Haram. Itu teu kenging. Nya walau kanat al udhiyatu tatawuan sok sanajan bukti udihana teh udhiyah sunnah gitu. Rek udhiyah wajib, rek udhiyah sunnah teu meunang ngajual sebahagian tina hayawan kurban. Oge teu meunang dijadikeun buruh pikeun anu mencitna. Makana lamun ayeuna jadi panitia gitu nya ngadatangkeun jagal ti luar. Sok lamun teh maya jalma anu nitipkeun kurban penta jang buruhna gitu. Mun punten ya teh Pak da abdi kanggo meser kerese kan gitu nya. Meser naon kebutuhan-kebutuhan teras deui kanggo muruhan jagalna. Janten punten we disuunkeun sedekahna mangga atuh sabaraha gitu. Atanapi ditetapkeun ku urang 300.000 gitu mangga bade nitip kurban di panitia di dieu mah gitu mangga. di awal Supaya orang nangke si panitia tuh bingung ieu kumaha hajang kerese ieu kumaha hajang muruhan nu meunci tah geus we jual kulitna tuh kan gitu kan Balik resek. kerese halo ya nu salajengna wayut imu ae yatasaddaku gitu nya hatman minal udhiyatil mutatawwu tina kurban sunnah oge wajib urang nyedekahkeun nya wajib nyedekahkeun ka fakir miskin walau yasiron sok sanajan saeutik wajib hukumna lamun diibaratkeun kieu mah urang mencit domba itu nya tujuan kurban sunnah nah geus we beres dipencit dipisahkeun kulitna dagingna direcatah sakantong keresek we bikeun tuh ka fakir miskin itu walau min fakirin wahidin sok sanajan satu orang fakir bikeun we tah sakeresek sesana ku urang di dahar jeung keluarga mah secara keabsahan mah sah ngan aya bahasa kikan wajib nyedekahkeun lamun teh mah teu aya nu dibagikeun maka enggak jadi sanes kurban gitu Pesta. aya pesta eta mah kambing guling kan nya ngan lamun hayang meunang kautamaan wal afdalu at-tasadduqu bi jami'iha nya gawe sedekah sakabehna sedekahkeun illa lukmatan au luqaman terkecualinya satu suap ataupun dua ataupun 3 huap lah gitu nya naon tujuanna ya tabarroku ngalap berkah tina ieu daging kurban eta teh kade sakali di anu tatowu anu wajib mah sarua teu meunang mah nya nu tatowu ya teh nu sunnah sok urang mah hayang sakabehna itu dibagikeun kan lamun hayang nyandak sasuap atau 2 suap mah canak tina atina nya itu nu langkung afdol tina ati mohon atina mohon ati lain babat mah ati oh spesifik mohon ati Pak innahu yusanu tuh bahkan disunahkan kita memakan kitanya satu suap atau nya beberapa suap lah gitu tina daging kurban catatan anu kurbanna sunnah nya wa idza akala al ba'do wa tasaddaqa bil baqi hasalahu thawabut tadhiyah ketika dia memakan sebahagian kemudian menyedekahkan yang sebagiannya sesasana maka hasillah baginya
ganjaran udahiyah. Hanya bil jami sakabehna wa tasaddaqo bil ba'di jeung sedekah kalawan sawareh. Terus lah sakitu mudah-mudahan ya aya manfaatna ya terkait hukum udahiyah.